Ya ambil aku lah busik nih. Oh, ayo ini kata kau mau cap kabulnya kau mah. Terima makan ada yang kawin gitu. Tanah ini musiknya lah. Karena lomba harus acap ya. Ya kamu kocitanku padamu. Aduh. Aduh, aduh. Ah, bahaya. Wani, aja nu kieu mah. Resep sok. Ya, resep dia yo. Yo, kita cobana yo. Ah, resep. Lain, mas kawinnya sabaraha jadi kawin teh mangadeng? Ijab kabul heula, ijab kabul heula. Ingat hama jauh. Lain jarang juga. Deung. Ya nu urang gua deui acan. Si es krim jeung si tuh tinggal ieu nu bogohon Kang Suraseuri. Tah si emak nanyakeun. Awas heula. Cuma ya aing teh. Ah engke meuli lah. Oh eta. Yang ieu beten minum ke gareng. Minum heula. Heeh, sampe minum heula. Minum heula. Oh engke meuli heula dengan aya hiji atuh. Anjing ngambek. Maaf teh salah tuh. Eta heula ijab kabul heula, ijab kabul. Kopi lah. Saos naon, saos naon? Oh, Mas Apik. Ieu bisi pasea, ieu si Rida jeung si BA. Ieu pasti dia yang ngebuskeun ieu. Aduh, wanian eta kasih bos na mabuk. Simpan, simpan. Ini topi udah ada. Ieu topi ta. Ciga panar domba. Halo, kumaha? Megalingnya. Juta biji 12 bodoh ini. Siap tete ya lagu nanti lagu nawa wede lagu wede joget mang deng joget aja joget lah joget bukan oh keprokan aku udah buka kafe kafe oke aku udah buka kafe Cinta. 1, 2, 3, 4, 5. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nonton. Ijab kabur, ijab kabur teh ngapakeun. Sok. Aya kantong. Sok puisi heula. Puisi ek pidato. Sok buka. Teh buka teh punten. Baca. Cenah aya teh na cundangan heula atuh. Baca selawat euy. Mandeung, mandeung, mandeung. Ieu tiga Bang Sopi. Mandeung tiga Bang Sopi. Siap. Assalamualaikum. Nah, betul-betul sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Selawat salam pancurangan tidak Muhammad. Waalaikumsalam. Apa kabar dengan pasabat metabit dah? Metabit. Allah kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Joget mendung. Darah. Dar. Joget. Waduh. Anjing Allah. Nah. Komplikkan. Anjir. Salin heula. Salin heula itu kapal tentara eta ka. Tuh. Siap. Siap. Biji ta biji. Anjing ngamuk. 100 tambah 100 sabaraha?
satu sama salah tuh. Iya, Ani. Bar, tetap deh. Kenapa tau? Bagus dong. Hiji sama hiji. Kenapa? Waduh. Enggak. Kok, aduh. Aduh, tangan lokoh lelah tuh. Ngelangkong lah. Yang ada bukan wae buru, wae ke tadi. Oh, itu gak bukan buru wae, itu gak wae yang. Iya. Tidak tuh lah. Yang keracunan, hayo wae buru. Alah. Salam karena deh. Salurannya itu ke dinahin. Wah, Melabi Melong. Melabi Melong. Assalamualaikum. Segera merapat ke meja panitia anu kamari sareng acara DM-na tuh. Segera merapat ke meja panitia. Munya make mic. Woi. Bos. Tim ewok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kopi amin. Balikamidin ya kana butuh ya kana takir amin buat tahu Allah lanjut kalau tahu itu amin milik dong ni dokter Wan Haji ane mau siji milik deng ngelat tuh deng mana deng salah kineng wena watara balik cicing panitia mah tuh melawan kadia serius itu panitia milik dong panas banget ya jam sebelah weh hah jam kulit kurang bulu itu tuh disitu kumang BA sana aduh oh ya tahu itu tutupan atuh. Aduh. Ini dirinya calik atuh.